Aduh neng Reni, aturan. La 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 la, sayang. Kita geni, jeng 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 jeng. Jong jong, jong jong. Suka suka bunga. Jong jong suka bunga, ocon tepak toel, neng titin sarang A Parno. Ada setengah lonjang pakai ulanjang. Betpo kami mah. Dah gitu eh merangkep. Tajannya terus panganten istri panganten apa mengen bojo. Mobil sedan ala geni mangka deh bisi tibalik atuh lalaunan mantak oge ulah sok elo dan mangiadi leres gitu tuntunan pohon kabar. Aye sika anu pah adesna pah haji pawon pamangku hajat hey pohon gabojo Pakji bawon deui anu bakal bojo masuk pitang kumaha cenah atuh neng gempar pacangan pakji bawon deui motor Honda motor Honda kayak gitu ku macet makane bisi tibalik Bapak Jono UBTD Cipunagara ayah kene Pak Sokatinga Pak Jono Tungtungana Olo Olo Tukang Yadi la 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 sayang Pak Haji bawana pamangku hajat jong-jong suka bunga ai
Bapak Kohar pemangku hajat Cipicung. Hajat Hana teroja. Bapak Kohar Cipicung apa mangku hajat tanpake. Leres. Baca masuk pitna. Pak Haji Bawana deui anak bager. Gari wohan aturana Bapak Kohar deui anu beukeur papayana naik beca beca Bandung aye Pak Haji Bawana Pak Haji Bawana beukeur iye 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 Haji Bawana deui anak bakeur. Bapak Kohar deui sok ngeoda. Bapak Kohar. Haji Bawana. Bapak Kohar deui anak bakeur. Iye iye. Sok pinggir. Bapak Kohar Cipicung cu naik ka panggung. Jono UPTD Cipunagara tuluhun Pak Kohajat mobil sedan Haji Kohara deui di Siti Guling Haji Kohara deui Ibadi Kohara deui anu bakeur Ibadi bawana anu sayang Haji Kohara ibu Haji Kohara anu bakeur Pak Haji Kohara deui, Ibu Haji Kohara deui anu bageur. Oh ye, ati kapo, kapo. Pak Haji Kohara pamang kohaja. Lele. Bapa Kohara deui. Ibu Haji Kohara deui anu bageur. Moal deui, deui. Ati basen. Iki Haji Kohara deui. Ibu Haji Kohara Aye. Bapak Haji Kohara deui. Aye. Bapak Haji Kohara deui anu bageur. Aye. Pegat penak. Ey. Ibu Haji Kohara pamangku hajat. Oh ya. Bisa disambungkeun deui. Haturan apa Haji Kohara Ibu Haji Kohara deui anu bageur. Allah. Pegat cinata. Iye. Bapak Haji Kohara deui. Ibu Haji Kohara. Bapak Haji Kohar, Bapak Haji Kohar, soal cinta, Pak Haji Bawana, Pak Haji Bawana deui. Aye, kau dipakai, kau lina. Apa Haji Bawana? Haji Bawana deui anu bageur. Di depong eta mah cenah. Karena Pak Haji Kohar, Pak Haji Kohar, Pak Mangku Hajat. Bapak Kohar, Haji Mangku Hajat. Bapak besan aturan kapayun hula. Oh iya. Aturan apa Haji Kohar dan abagir. Pak Haji Bawon deui anu sayang. Pak
hajat ibu hajat yang bagus. Oh iya. Bapak yuk bayar aku. Bapak Nalim, Bapak Hajat cek, Bapak Was Nalim. Aye. Jadi taksir deh. Bapak Nalim. Aye. Bapak Was Nalim mas saya pamit. Oh iya. Bapak Was Nalim. Allah. Sok tiraku ngomong. Anya nya nya. Tadi suara dari anak bagu. Le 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 le. Kapan dah? Bapak Was Nalim dari. Bapak Was Nalim dari. Bapak Was Nalim pamaju. Bapak Was Nalim Bapak Hajat. Atur anak Bapak Was Nalim saya pun. Le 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 le. Ano bager oh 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 ano mana bapak Was Nalim dan bager aye Haji Kohara deui bapak Was Nalim mah sae pelabe dan bager ano aturan kapayun deui bapak Was Nalim dan bager samohon jadi takdir deui bapak Was Nalim dan bager ieu ati nejang pengaku bapak di kohara deui hati anak bapak Was Nalim saya pebeta no baku pahati bawana deui pahati bawana deui ano baku hatur anak pahati bawana deui anak baku pahati kohara deui bapak Was Nalim saya pebeta hatur anak bapak Was Nalim dana baku saya tak kapan bapak Was Nalim dana bagir pagi ke hara doi anu mana bapak Was Nalim doi anu sayang bapak Was Nalim aturan atap payun I'm a girl.
ku hajat kata yuna abang ajri kui anjuk leluasa abang ajri kena baku aturan kanggo kapan Astrid ju Allah aturan kapan Astrid tamang apa na Astrid au gitu ya kanggo pasir apa na Astrid kana bager jogjog nere Tempat toel juga bisa punya asa, no dua
jana nyusilah harana pada ngakon jak ibu haji atin kusare dina putih harita maneh nakir bahagia kepato ewe kegat pisen punya asa ngobua dina putih harita maneh nakir bahagia kepato ewe kegat pisen punya asa ngobua Hajat, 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 yeah. Tanpa yunan.